Jante Arkidam. Sajak Ajib Rosidi. Panona beureum siki saga, leungeunna seukeut lalancip gobang, niplasan badan dahan gedang, Arkidam, jante Arkidam. Di pangaduan, di kalangan ronggeng, ngan hiji jagoan, Arkidam, jante Arkidam. Di peuting angkeub ku mendung, jante raja alam peteng, matak aji panarawangan, manjing kaliang sasoroting sinar, jariji beusi pak gade, milai ku ramona. Di peuting ngadalingding wangi, jante raja dina tayuban, ngagak-gak seuri ngibingan ronggeng. Mantri polisi, ngalieuk ka dieu, pantingkeun kartu dadu, wadana ulah nundutan di dinya, urang ngibing jeung kula, jante Arkidam. Silih teuteup wadana jeung mantri polisi. Jante, jante Arkidam ngabongkar pak gade peuting tadi. Ayeuna mah kalangan dinu tayuban. Nya, kula jante Arkidam, sing saha nu wani maju rek ditigas, leungeun kula lalancip pedang. Ngahep-hep sapang lalajoan, neuteub ka jante nu matana ngembang wera. Kunaon neuteub ka kula? Teruskeun ngibing, peuting nyerelek beak. Rame deui pakalangan, rame deui pangaduan, jante masih ngibing nyolempang salendang, nguyup arak, seloki kasalapan likur. Waktu berang datang, jante ngagoler diburu ku mantri polisi. Jante, jante Arkidam, Nusa Kambangan. Ngalisik mata hayang sidik, jante mencrong mantri polisi. Ki mantri, tindakan anjeun lelewa bikang, ngabokong jalma keur tibra. Arkidam ditalikung leungeunna dua, sorot matana ngentab seuneuan. Samemeh beak poe kahiji, jante minggat nitih cahaya, kaluar ti penjara. Samemeh cunduk peuting kahiji, mantri polisi nyungsep di dasar walungan, teu nyawaan. Saha jago nu nungtut bela, datang mun kaula nyaring. Susumbarna ngumandang ti beuteung peuting. Jante ngabedega disasak gantung. Taya saurang jalma nu datang, jante nguncud dileuman jempling. Randa maesan tadi beurang ka imahna jante datang. Wanita mana nu teu taluk ka manehna, simbar dadah hideung galing, bibir amis jeruk Garut, letah madu kalapapuan, kumis reuseuh sapu injuk, Arkidam, jante Arkidam. Teng tilu ditangsi polisi, jante lilir katilu kali, ngajambak meles buuk handapeunana. Teng lima ditangsi, hianat randa gigireunana, jante lilir ka baribinan, geblig lengkah sakuriling imah, jante ditingker, taya jalan geusan ingkah. Panangtang wadana. Jante, hudang, urang datang males pati. Sing saha jago asup, mun geus bosan nyahirup. Mana ari jante nu gagah, geuning teu wani bijil ti imah. Badan andika palapah gedang, leungeun kula lalancip gobang. Nembus kaca jante nangtung dina wuwung, ngabendeng nyerangkeun nu ngepung, jante sidakep bari ngiceup. Eh, balarea, na jante aya di mana? Ting lalieuk jalma nu ngarepung, sora jante handapeun tanjung. Udag mangklukna, minggat! Jante lumpat ka kebon tiwu, kebon dikepung jalma sakampung, jante nyumput di dapuranana, taya nu wani muru, lalancip gobang leungeunna. Jante nu sakti, kaluar mun nya wani. Jante gigideg tilu kali, kaluar mangrupa istri. Euleuh, geulis kacida neng nu ngalangkung. Henteu ningali jante di kebon tiwu. Jante duka temendak jalma saurang di jero kebon carangcang tihang. Nah siga rurusuhan. Naha aya bujengeun. Ngisi pasar bisi kaburu sepi. Sanggeus anggang Jan teh leumpang, gigideg mangrupa asalna deui. Hei balarea sakampung, mata andika mata dadu. Tinggal lieuk jalma nu ngepung, Jan teh hohoak tukang ngeunana. Diudag deui, dibrik deui Jan teh arkidam, lumpat nitih cahya beurang, napa kancang beungeut walungan, nepi ka panyumputanana. Jatiwangi 1856.